Pak hirup majalmi. Makanya kalau ibu bapak berpikir duniawiyah, maka kita akan apa? Itu akan susah. Hirup ma'atos we walal akhiratu khairul laka minal ula walal akhiratu khairu wa abqa. Ada orang yang tidak percaya terhadap surga. Ustaz cantang tu surga jeung neraka aya. Make jeung ripuh-ripuh boga amal cenah. Surga jeung neraka lagi cantang tu aya, keun bae bisi aya. Keun bae bisi aya sakitu we. Eueuh mah bae teu rugi da keur urang. Biarkan orang berpikir seperti itu. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, di sini kita akan menjelaskan bahwa ternyata yang lebih kita nikmati dan kita abadi di dunia mantep. Pak, urang-urang nerangkeun saha wae jelema nu asup ka surga. Keunda ustad ge sering nerangkeun, tapi kusim guring bade dijelaskeun di dieu. Cing atuh Pak, urang teh boga amal teh keur anu amal mana anu bakal ngasupkeun urang ka surga. Al-Qur'an menyebutkan wa tilkal jannatu allati uistumuha bima kuntum ta'malun. Surat Al-A'ad Az-Zukhruf ayat 72. Semua yang Allah persiapkan oleh kita atau yang dipersiapkan oleh kita, oleh Allah sudah disiapkan untuk kita semuanya. Sampai kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan, kalau anda berpikir duniawiyah maka surga sudah lebih dari itu. Kata Rasulullah, lama dakhala ahlul jannah, ketika orang sudah memasuki surga, fihi surahun, kemudian ada orang yang berteriak menyeru. Jami-jami itu sobat ka surga, aya anu nyalukan, hei, nah gitu Pak, surga teh gitu. Alhamdulillah. Kan ibu itu bakal ngariung teh model kieu deui Pak. Model kieu deui teh. Tong dianggap enteng ruang riung kieu teh. Bisi pajarkeun moal dibalas ku Allah. Ya. Aya nu maksakeun jadi suku ge init. Aya nu keur jangar ka dieu, sugan we na di pangajian mah leung kunaon leungit jangar aya nu ka dieu. Aya anu nyari waos di dieu teh. Harupi-rupi kusim kuring katinggal. Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi anjalas sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pimpinan cabang Persatuan Islam, penuntut peserta otonom, kru media yang sudah hadir pada kesempatan kali ini, dan semua bapak-bapak, ibu-ibu yang ikut andil untuk mensukseskan acara pengajian ini. Mudah-mudahan kita yang berkumpul di tempat ini mendapatkan ridho dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak lepas dari setiap kebutuhan manusia yang setiap hari beres ibadah, kita sudah ditunggu dengan ibadah yang lain. Jadi hirup jalmi mah teu cicing. Tadi ibu bapak tos ibadah, ayeuna urang diantosan kudu ibadah nu anyar. Nanti selepas ini kita sudah disiapkan lagi dengan ibadah-ibadah yang lainnya. Faida parogta pansob wa ila rabbika farghub. Urang maboga amal we Pak, bunya keun bae sangakeun we ka Allah, meunang naonna mah teu kudu dipikiran. Kita diperintahkan oleh Allah untuk menanam. Kita diperintahkan oleh Allah untuk dia itu merawat. Kemudian diperintahkan oleh Allah untuk menjaga dari hama. Masalah panen jeung teu masangakeun we ka Allah, karena teu capek jeung mikiran panena. Karena tidak sedikit orang yang dia menanam tapi mikir jeung kumaha cara panena. Padahal kita tidak ada kemampuan apakah yang ditanam oleh kita itu akan dipanen oleh kita atau kuberit. Kan urang ge teu apa. Jebret debunya
bulan alaeun ari pek teh beurit ngadon mie heulaan tinu arit geus diasah beurit teh heula memakan kemudian apa tapadi kita, lalu kita marah di depan Allah, ya Allah ditenteingeun cenah ieu teh paling abdi teh geus beak biaya nah cenah ku beurit ceuk beurit teh naon beurit teh ngahulang mikiranna nu boga sawah. Apa salah beurit Bu? Apa salah tikus? Tikus tidak salah. Tikus tidak tahu bahwa yang punya sawah itu adalah orang yang suka ibadah. Malahan utara sholat panen, hari nu sok sholat henteu, kan bae da beurit na kitu apalin atuh. Dar di pikiran kita cenah teuing-teuingeun beurit teh cenah teu nyaah ka ibu, ceuk saha? Bari ibu bapak tiap tahun 3 kali panen dan itu berjalan beberapa puluh tahun tidak pernah mengeluh tempo kuberit sekali langsung nyarekan Allah. Inilah Bu, berarti hidup kita diukur dengan ukuran seperti itu dunia kita, padahal di Al-Quran walal akhiratu khairu wa abqa. Jadi orang kudu mikir teh kaharep lain mikir ayeuna hungkul bagaimana kita ke depan akan lebih baik. Ada sebuah wawancara, orang ataupun anak sekolah mewawancarai seorang petani. Pak, dugi jadi petani cenah ieu kumaha? Cenah ujang. Ripuh jadi petani mah cenah. Isuk-isuk kudu ka sawah. Batur mah ningali senam. Bapak mah macul cenah. Isuk-isuk geus kaserang punya, kemudian bolokot kapanasan. Lamun ayana naon cenah kudu dijaga, lamun aya manuk kudu digebahkeun cenah, tapi cantang tuh cenah boga ataupun panenna teh sesuai dengan biaya yang saya keluarkan. Ceuk anu nanya, berarti Bapak jadi petani kumaha? Ripuh cenah, ngeunah keneh nu dagang. Anu dagang mah teu kudu ngadaguan 3 bulan 4 bulan cenah. Hayang beas tinggal ngeduk. Jeung teu kudu papanasan, naon sababna? Aya di jero toko. Diwawancarai we Pak anu dagang teh. Bapak, bagaimana Anda menjadi seorang pedagang? Apakah Bapak jadi pedagang itu senang? Cenah dagang maripu. Batur sarare geus jam 2 kudu balanya ka pasar cenah. Murad batur mah tahajud abdi mah cenah kudu mawa motor keluar, mawa mobil bari tiris-tiris, kudu ngabengkot bolokot cenah kana ka jero pasar, kudu diangkutan bararawu awak teh cenah. Muka kios cenah geus didaguan kudu meuli. Batur mah sarapan deukeun ka poho cenah abdi mah sarapan. Asaripu dagang diajak dagang teh cenah. Ceuk petani anu ngeunah pedagang, ceuk pedagang ngeunah keneh PNS. Cek nu dagang ya tinggalnya ngeunah PNS cenah. Tingali ukur digawe cenah meunang gaji geus tetep gaji lagi cenah teu kudu mikiran naon tiap bulan sakitu meunangna lamun gering aya askes kita tingali lamun ayeuna pangsiun geus disiapkeun pangsiunanana ni asa ngeunah cenah jadi PNS mah cenah ditanya PNS PNS ditaros Bapak ari Bapak laras cenah raos jadi PNS cenah ripuh naon gaji itu menang teu bisa gede sakitu we meunangna sakapeung cenah gaji jam tanggal 2 ja tanggal 5 geus beak ngeunah nu dagang jeung ngeunah petanina petani mah teu ngarawan panen cenah lila nu dagang ngeunah abdi mah saripu bari ngajar bari sakumaha ge anger we gaji teh sakitu cenah teu ngeunah jadi PNS teh ieu teh atuh saha anu ngeunah teh atuh Ustad PNS teh Ustad ngeunah mah sajam dibere duit 2,5 juta eta ge mere nya 4 kali ngaji merenah ya 10 juta ngeunah jadi ustad cenah tuang tara meuli disadiaan ku panitia cek ieu teh cek PNS ieu teh kan ieu teh can tamat ieu teh ngobrol teh ngarareunna cenah ustad mah tinggal metikan we cenah ukur ngomong hungkul dibere ku batur cenah tuh cek taros ustad lah jadi ustad teh raos saur saha itu saur PNS cek ustad cek lain ustad ucu ya mah dugikeun kaya ustad anu dibayar 20 juta atuh saja saurna teh ngeunah saurna teh ada pek ditaros ripuh jadi ustad teh. Oh gitu kumaha batur sare ustad ngaji keneh
batur mah papanggih jeung budak jeung pamajikanna ustad mah kukurilingan keneh neangan lemur anu can kapanggih da ngajina teu jelas alamatna nya cenah asaripu cenah batur mah gegeleuyeungan piknik poe minggu ustad mah ngaji tuh Ustad Ucu can pernah piknik namun sababna poe minggu dipake ngaji cenah asaripu cek ustad ari saur ustad anu ngeuna anu senang nu mana cek ustad teh nu gelo sia nu gelo geunah mah cenah nah ustad nu gelo tinggal nu gelo mah tinggal seseriahan nu ngaboe Tuhan teu kudu mikiran tinggal ngahuap teu mikiran gaji teu mikiran naon sakapeung papanggih jeung jelema babat batur anu hayang papanggihna teh asa ngeunah cenah jadi nu gelo teu mikiran hirup teu mikiran naon manya atuh manya urang teh kudu jadi nu garelo ya tidak mungkin kan seperti itu nang ieu Pak anu bade ngawawancarai nu gelo bingung manehna kudu ditanya kitu nu gelo akhirna sudah stop geus moal ditanya nu gelo mah naon bisi salah saya bisi salah kaula anu nanyana akhirnya apa pertanyaannya siapa yang senang itu kan anu senang teh saha atuh Pak bu anu mana? Nugelo. Haroyong. Tinya. Tapi Allah menjawab dengan bahasa yang simpel, illal musallin. Jalma anu sholat. Tukang tani di bawah sholat mangeunah. Disyukuri we, batur mah tingali kudu meuli beas. Abdi mah tingali, alhamdulillah tinggal panen. Illal musallin jalmi anu dagang di bawah salat mah ngeunah we batur mah kudu tani segenep bulan kakara panen abdi mah tinggal ngeduk illal musallin keur PNS alhamdulillah batur mah cenah kudu bobolokot rek beunang duit teh abdi mah tinggal digesek geuning teu kudu mikiran dan geus disiapkeun cenah askesna illal musallin ustad kumaha sarua ningali batur mah ripu hayang boga 1 juta ge eta kudu sabaraha jam kudu nepikeun ka aya jami jam 7 sampai jam 5 50.000 dibayarna nah ieu mah ustad kudu syukuran tingali bu sajam batur nepikeun ka ngamplop teh anu sakieu kudu disyukuri eta teh nu gelo teruskeun tong dan nu gelo mah tara salat atuh nya rekora salat kumaha dina salat lagi sieun salah tapi sampai di sini itulah yang disebut dengan hidup kahartos banyak geuningan urang lalajo kereke ngumumkeun bahwa dia sudah menangkap para pelaku ataupun pelaku penjual narkoba telah mitirinya ditewak anu ngumumkeunana naon sababna itu yang dia berpikir hidup di dunia itu seperti itu siga napa bojona jeung budak nama teu apalkeun bapana kitu teh apal-apal teh geus dina TV ditewak cek bojona teh nah siga si apa budakna ibu itu sih apa ditewak sih teu apa da ti dieu mah disaragam nah jadi akhirna make rompi oh sakitu ngagilek pak hirup majami makanya kalau ibu bapak berpikir duniawiah maka kita akan apa itu akan susah hirup mah atos we walal akhiratu khairul laka minal ula walal akhiratu khairu wa abqa ada orang yang tidak percaya terhadap surga Ustaz cantang tu surga jeung neraka aya make jeung ripuh-ripuh boga amal cenah surga jeung neraka lagi cantang tu aya keun bae bisi aya keun bae bisi aya sakitu we eueuh mah bae teu rugi da keur urang biarkan orang berpikir seperti itu makanya bapak-bapak ibu-ibu di sini kita akan menjelaskan bahwa ternyata yang lebih kita nikmati dan kita abadi di dunia mantep pak urang-urang nerangkeun saha wae jelema nu asup ka surga keun da ustad geus sering nerangkeun tapi kusim guring bade dijelaskeun di dieu cing atuh pak urang teh boga amal teh keur anu amal mana anu bakal ngasupkeun urang ka surga Al-Qur'an menyebutkan wa tilkal jannatu allati uistumuha bima kuntum ta'malun surat Al-Zukhruf ayat 72 semua yang Allah persiapkan oleh kita atau yang dipersiapkan oleh kita oleh Allah sudah disiapkan untuk kita semuanya
Sampai kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan, kalau anda berpikir duniawiyah maka surga sudah lebih dari itu. Kata Rasulullah, lama dakhala ahlul jannah, ketika orang sudah memasuki surga, fihi surahun, kemudian ada orang yang berteriak menyeru. Jami-jami itu sobat ka surga, aya anu nyalukan, hei, nah gitu Pak, surga teh gitu. Alhamdulillah. Kan ibu itu bakal ngariung teh model kieu deui Pak, model kieu deui teh, tong dianggap enteng ruang riung kieu teh, bisi pajarkeun moal dibalas ku Allah. Aya nu maksakeun jadi suku ge init, aya nu keur jangar ka dieu sugan wes na di pangajian mah leung naon leungit jangarna, aya nu ka dieu, aya anu nyeri waos di dieu teh, rupi-rupi ku simkuring katinggal semua anu nyeri waos, anu nyeri mastaka, anu ciling ngahiung wae aya ya, anu gerudat jeung salakina aya, anu ning ayeuna keur memikir mengemutan bojona aya sadayana ge di dieu sok da ku simkuring katinggal moal bisa dibohongan nya. Kenapa? Karena kita berkumpul di sini, yang penting satu dalam hati yang sama. Mata hirup mah kudu kerjasama, ulah sama kerja. Beda Pak, sama kerja jeung kerjasama. Kerjasama menyambung hati, lamun sama kerja mah can tangtung nyambung. Garawe bareng, tapi apa? Hatena teh nyambung. Tah anu nyambung mah di mana? Kerjasama. Urang kan nyaminya. Jamaah kerjasama dengan ustad, ustad kerjasama dengan jamaah, nyambung hati. Beres ngaji teh pan urang teh nyararamung cili doakeun. Pulang ti dieu teh Bu ni bunga hati teh geus didoakeun ku ustad-ustad. Nya sim kuring ge bunga didoakeun ku ibu, ku bapak. Nepikeun ka ustad cing panjang iswanya, cing sehat ustad, cing bawari milik. Ngeunah didoakeun kitu teh. Tah ieu disebut kerjasama. Kalau kerja sama itu bagus, kalau sama kerja belum tentu. Belum tentu. Skill harus bekerja sama, bukan sama kerja, bukan. Ya. Sok Bu, sakitu we. Kemudian kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang menyeru itu mengatakan, pihada hal makan di tempat ini ta'ishu fihi, kalian itu akan hidup lama, walan tamuta abadan, dan tidak akan pernah mendapati mati. Gitu saudara Nabi, kalian akan hidup lama dan kalian tidak akan menemukan mati katanya. Di dia yang mau, ini tuh mau apa? Sahur Nabi ya teh, sahur Nabi. Walan tamuta abadan katanya, tidak akan ada orang yang meninggal di sana. Jami sadayana bak di ditu mampu harirup terus. Kemudian Rasul melanjutkan, satas tamirru pitamattu'i bisihatin jayidatin walan takuna maridon ilal abadi. Engke di ditu jalmi sarehat moal aya anu gering. Di dieu Pak garing, di ditu mah moal. Maknya di surga asam urat. Maknya di surga diabetes, moal air udara tinggi. Wa qulun mayadkhulu jannah bisiha. Jalmi ka surga mah Pak sarehat sadayana. Moal katinya Bu atuh ngulang-ulang di ditu. Di dieu aya nu ngahulang banyak. Di ditu mah moal di surga ulang-ulang. Kunaon Bapak ieu di surga ulang-ulang? Mana bisa Nabi ieu cenah. Nyari cangkeng cenah. Maknya di ditu nyari cangkeng. Pak, moal. Kenapa kata Rasulullah tasta ataupun satastamiru pitamatu ibisihatin jayidatin wala takun maridon pil abadi. Di ditu mah moal aya nu teu dama. Sarehat jalmi teh. Keun bae ti dieu mawa panyakit ngantunkeun, keun mah di ditu mah disehatkeun sadayana. Mata kalamun aya jalmi Pak teu damang Bu, terus pupus keun we. Hese rek nyiparatan dosa teh. Boa teuing di ditu mah urang geus bersih dosana. Di ditu disiapkan cara kita betul-betul sehat, luar biasa. Tah anu teu percaya kana iman, anu teu iman mah itu mah kaharti hadis ieu teh. Seneng ngadongeng kitu pajarkeun teh. Pajarkeun teh ngadongeng. Manya Nabi ngadongeng. Nya. Lalu kemudian lanjutkan, wasata dulu daiman sogiron walan takaburo ilal abadi. Di ditu mah jelema teh ngarora. Dia akan awet muda dan tidak akan menemukan yang tua. Bu tinggal ingat arano 35an dina keterangan sanes mah rata-rata orang 35 tahun. Sok mulih ti dieu ngaca 35.
dina HP aya kan tinggal dicieun 35 tahun ke belakang ku urang jieun sorangan oh baheula teh urang teh kitu engke teh di surga teh bakal sami sadayana rata-rata sakitu nuju memejeuna pan aya di dini teh geuningan sumping ka Rasulullah ya Rasulullah ari mah aya di surga moal mah jangan ngajangilak ngajangilak jawab kitu lah tunggu cek Nabi teh di atusna ulah waka jual punungan da eta dini masuk babari punungan sarua jeung aki-aki tadi atusna mah teh ulah waka jual ngajangilak atusna mah teh lila-lila umur cenah ari moal ka surga mah keur nanaonan kadi sadayana di surga moal aya nu kolot semua akan mudah dalam waktunya seperti jalmi 35 tahun tah dingin model usah ucung sakieu tah nyekeun bae da muji batu da muji ku dipuji batur mah hese ku sorangan we atuh nya model iswa sakieu teh Pak teu nya Pak Haji teh nya bakal engke 35an Bu Haji 35an kitu teh Bu engke mah glowing moal aya nu ngagulawing ya sampai disebutkan bisihatin jayyidah artinya apa dia betul-betul awet muda Pak anti aging bisihatin jayyidah itu jadi artinya apa dia muda sekali kelihatannya seger atuh Pak di surga aki-aki jeung nini-nini hungkul sok kabayang ku ibu ini tuh mah nya rempo geraknya jeung asa geumpang di banyak erek usaha ieu ini teh mah cara racek atuh Pak kitu demikian Kak tiap hari Jumat pikul yaumil Jum'ah setiap hari Jumat ibu-ibu memakai pakaian putih dan dia belanja ke pasar yang ada di surga kita di Jumat teh ulah enjing-enjing teh ibu-ibu teh belanja Pak ka pasar jadi tinggal ibu-ibu mah teu di dunia we di akhirat we balanya teh eureun ya sabab eta sifat awewe bae eta mata lamun eureun balanya ibu-ibu mah geuring sakitu we mata muling pangaosan tuh tinggal Bu seueur isa peseran sadayana sok ngarah nu daragang teh bareak bunga hatena ya itu ibu tiap Jumat teh bring ibu-ibu tapi teu marawa kantong ya dan nyarana kantong ngarek pangajian Pak sang ibu-ibu marawa kantong pangajian moal ditaros naon maksudna dan geus ararapal ya jadi ibu bapak itulah kemudian wasatastambi'u walan tahzuna abadan ilal abadi engke di surga moal aya jalmi anu sedih sadayana senang tah tadi wangsuli kanu tadi petani nu dagang PNS ustad gelo di ditu mah ngariung kabehanana nya asa dipayung asa gelo bae da geus di surga cek nu gelo di dieu mah cageung kitu sumun pan ka surga mah nya di surga nu gelo teh Pak calakeun sadayana pan tadi diterangkeun di ditu mah sarehat usad kalebet nu gelo sumun apa arti mana hengke we dakwaan atuh bisi pernah papangi jeung nu gelo engke nah jagal ka surga malahan Bu leuwih ambeuli ti heula manehna asupna itu mah geus nabog ti heula itu geus ti heula cenah oh ternyata sebelum gila dia banyak amal soleh dan dihitung sebagai amal solehnya maka dia akan dimasukkan ke surga yang sebelumnya ada di Ashabul A'raf dulu tapi amalnya banyak dia dimasukkan oleh Allah ke surga lebih dulu mungkin bisa seperti itu beres Pak itu atas Bu jadi tah eta cara mikir ka hareup urang mah tong mikir ayeuna mikir ka hareup we mata hirup mah kudu naon hirup mah tong hitungan sakitu we tong hitungan hirup sok moal gede rezekina ya kalau kita atau hidup tidak hitungan babari rezekina lamun hitungan sakit we rezekina model nu digawe nah dibayar 50.000 nepikeun ka jam 12 leuwih 5 menit eta mah dihitung-hitung alasan dilebahar leuwih ti jam 12 da abdi teh dugi ka jam 12 meni hitungan mata rezekina teh sakitu we numutkeun waktuna urang mah ulah Pak naon Bu ngarah ku Allah dibere rezekina leuwih loba kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menyampaikan melanjutkan hadis ini beliau menyampaikan uritul jannah aku diperlihatkan surga ketika Isra Miraj itu katanya tinggal Pak ditinggalkan surga sama Rasulullah aku setiap ataupun dilihatkan surga kepada faida ahli dakhiliha ternyata orang yang memasukinya orangnya beda-beda muka surga teh aya nu ieu cek Nabi nah cenah nu ieu mah kieu Bu nu ieu mah kieu oh ternyata kata Rasulullah ada orang yang masuk surga tetapi dia itu berbeda amalnya
beda amal Pak. Sok nu bade nganalkeun naon atuh Pak, urang yang mudah-mudahan we lah teu kabehanan lagi urang teh aya hiji we anu bisa asup ka surga teh atuh nya. Peuriheun mah ieu teu bisa nu ieu atuh. Yang pertama yadkhulul jannah bi ilmihi wa yadkhulul jannah bi malihi wa yadkhulul jannah bi ahlihi wa yadkhulul jannah bi jihad bi ibadatihi wa kullu amalin ma yardo alaihi. Malah aya hiji amal anu dipikarido ku Allah teu jelas amalna mangan Allah ridho bakal ngasupkeun eta jalma ka surga. Nu kahiji aya jami lebet surga bi ilmi ku ilmuna. Para sahabat naroskeun, manhum ya Rasulullah, siapa orang itu? Kata Rasulullah, Amr bin As wa Abu Hurairah. Amr bin As tos mayunan jeung Abu Hurairah ku ilmuna. Tinggal apa? Aya contohna ieu teh. Tinggal. Jadi lamun urang lamun bapak ibu resep nyara ilmu, engke teh bakal nuturkeun sahabat nu ieu. Pan saur Rasulullah anu jami lebet ka surga teh 70.000 digoeri hisab tanpa dihisab. Ya, 70.000 itu. Orang yang ikut ibadah haji saja pada zaman Rasul itu sudah tahu 100.000. Sudah ada sisa 30.000 yang dia belum bisa masuk surga tanpa dihisab. Dugikeun ka ya jami sumping ka Rasulullah. Ya Rasulullah, wios abdi mah anu ka 70.000 wes nalah nu terakhir abdi hoyong ka surga. Ceuk Nabi teh sabako ka ukasa. Bi nu terakhir teh ukasa. Eta sahabat Pak, teuing urang mah. Jeung Rasul uninga eta nya ukasa. Padahal anu lebet ka surga teh meureun kudu katataan sadayana 70.000, anu ka 70.000 nu terakhir teh ukasa. Rasul pinter nepikeun ka tiasa nyebatkeun jalmina sabako ka ukasa. Bieu nu terakhir teh ukasa, janten abdi moal atuh cenah. Dabi atuh kapinulaan. Kirang 2 menit. Pun tak tadi masih di dia nago cenah. Akhirna ngaleos ngobrol we di pangkeureun Nabi. Biasa Bu jalmi anu kecewa mah kitu kan, ngarobrol di tukang. Mata lamun anu ngarobrol di tukang eta teh kecewa sakitu we. Nah, akhirnya dia ngobrol, "Maksudna Nabi urang pada sarua ngilu sanjung Nabi, tapi urang teu asup anu 70.000." Ka kuping kadang ku Rasulullah dia terdengar. Akhirnya kata Rasul, "Kadi cenah atuh. Tong ngaran ngomong wae." Ini ribut teh cenah. Hoyong janten taskil, kadi. Akhirnya apa? Ibu dicalukan ku Rasulullah tinu 70.000 hiji jami kengeng nyanak 70.000. Cing kira-kira aya peluang? Aya. Tapi ka urang Bu, Pak, tina 70.000 tiap hiji nyanak 70.000. Rada aya lemeng-lemeng. Berarti nu 70.000 tinu hiji nyanak 70.000. Jadi sadarana sabaraha? Sadarana sabaraha? 70.000 kali 70.000 sabaraha? 14 miliar. 40 naon? 4,8 miliar, 48 miliar. Lan sok etang di buminya di nyanak nyanak sok anu nyarana HP ngitung diri keneh. Sobi. Bu 4,9 miliar Pak atau 49 miliar? Tah eta. Tadi dong. Pingsan. Biasa sana tadi. Biasa. Ada brigade. Pingsan. Dilebat Pak. Dilebat. Yes. Aya di kesehatan.
Ya mohon maaf hadirin yang